Kela Cek, ari ieu jaket saha? Ke apa, Cek? Pan tadi orang jeung maneh, Cek? Nu sahanya ngarusak pemandangan kieu. Urang duduk we ah. Ulah atuh, mending ku urang dipake we, lebar. Ulah pamalian dipake ku maneh mah dosa. Kela, ari eceun ha jaketna dibawa, ongko dosa. Ye, dosa mah lamun dipake. Lamun dijual mah moal. Hayu urang jual. Oh gitu, hayu urang jual yuk. Om, kenaon mah di dieu? Keur ngabuburit mun ajan magrib. Oh, emang ajan maghrib lewat ka dieu kitu? Kos nu puasa wae deh. Atuh puasa ka mana we ari ngomong teh? Aduh, paingan atuh sungut tak bau. Sarua aja mah eta bau sungut, tapi cenah mah anu puasa napasna bau surga. Tah eta om bau surga mah. Eta mah beda ce, lain bau surga, eta mah tapi bau bangke. Ri, mari hafal tuh, Kang Enda dirawat di rumah sakit. Wah, maknya pastilah. Ayah sekitaran 2 minggu mah. Kurang atuh 2 minggu mah. Kurang kumaha di ari maneh. Kurang lila di rumah sakitna. 1 tahun, 2 tahun. Modal atuh 2 tahun dong. Moal modar moal. Paling ge diangkat jadi dokter. Ra, pang videokeun lah, atuh rarek nyeun video ye. Video naon atuh? Sok lah videokeun lah ayeuna mah. Tuh siap, Cek. Tong lila nya. 1 2 3. Selamat menunaikan ibadah puasa buat cowok-cowok ganteng. Semangat ya puasanya. Terus lama anu goreng kumaha, Cek? Nya nu goreng mah kumaha sia we, daek puasa heuk teu kajeung. Alhamdulillah, selamat da urang mah ganteng euy. Ngaca tuh ngaca ya, tuh sia teh ngaca. Om Ajo ke mana? Geus modal ce, nya urus ngaawi meureun. Ngalawi di mana? Bon, Kos bawa kebon we. nya boga tuh baju kebon batur oge. Gelo si Ajeng naon eta awi? Jeung magar, Mager naon ieu teh? jeung magar kuburan siau saya semodan. Goblok sia. Cek punten cek. Enggak. Dan, rek mana maneh? Iya cek rek kaharep. Kaharep mana ari maneh? Iya teh urang rek ka dokter. Rek ka dokter, emang maneh gering naon? Iya cek urang nyeri mata. Emang mata maneh kunaon kitu? Nya teuing cek urang teh setiap muka dompet teh tuh eueuhan. Maneh mah lain kudu ka dokter mata, tapi ka rumah sakit jiwa. Ah tapi urang nu pabogaan aja mah nih jelas. Gelo sia. Kang, tempo atuh we urang. Ah, urang mah geus apa? Geuleuh ka maneh teh? Geuleuh kunaon atuh ka urang? Wah, keur salat cekrek. Salat dulu ya. Keur ngaji cekrek. Ngaji dulu ya. Ya terus kunaon atuh Kang? Masalah jeung maneh. Lain jeung urang masalah nama tuh jeung malaikat. Ori maneh ai malaikat naon atuh tugasna ai geus ditulis ku maneh mah. Teuing atuh Kang, cik kumaneh tanyakeun, malaikat naon tugasna? Teu haraya, cik we maneh ka itu tanyakeun modar heula. Gelo. Neng, hari neng bulan puasa kieu kangen teu ka? Henteu urang mah teu kangen ka Nah, tuh neng teu kangen ka Neng Yanti selingkuhnya. Teu neng teu salingkuh, kan cinta neng mah keraha doang. Terus neng kangen ka satu? Neng mah kangen ka ajan magrib. Alhamdulillah ya Allah. Ari kangen teu ka ajan magrib. Ente neng, mah kangen kadinya warteg pengkolan. Ya ada mah kadinya. Ini. Ih, gelo. Hayu.
Ari mana puasa teh mileus kitu. Kos urang we biasa kitu. Tadi sahur keborangan wit. Alah urang nu teu saur ge jag-jag waringkas kieu. Makana kudu apal atuh rahasiana. Naon rahasiana wit? Namun maneh teu saur, ganti saurna. Nanti kunaon wit sahurna? Mana mah rupa-rupa wae. Ganti saurna ku sar. Naon sar teh wit? Rupa-rupa wae. Sarapan. Karena kunaon eta teh beuteung dipoporengkelan gitu geuning. Heeh, ieu teh urang karek nyobaan puasa. Geuning kieu nya karasana sudul. Seu kunaon, Kang? Ini beuteung. Heeh, ieu teh jadi beuteung. Dari penyakit lambung mah teh boga, Dri. Terus tadi saur jeung naon emang? Jeung bangke. Ari maneh Andri ngomong teh. Emangna naon urang dahar jeung bangke? Ya terus, Kang Eda saur jeung naon? Urang teh manggi hayang bae di jalan. Terus dibeulem. Da lebar atuh, Ndri. Sarua kene teh bangke. Ye, piraku aing guru dahar hayang hirup, atuh jadi botol aing guru bugan atuh. Si Gelo. Ham. Ayeuna naon keur aya motor, urang ulin ka puncak ah. Nah, Dri, mendingan urang ayeuna ulin ka puncak. Si Gelo, aing tadi ngomong ka puncak, keko aing saya di ditu dijorongkeun kana jurang dah. Nah, bener eta Dri, ini bagus eta alus. Si Gelo, jongkolokeun kana jurang alus. Hayang modar sia. Heeh, bener, bari mau alat musik, bari nyanyi healing-healing. Apal mana healing? Pulang healing, gaya ngomong make bahasa Inggris, ceuli sia tah healingkeun. Tah make tam-tam, Dri. Ke maneh di ditu joget meureun, maneh mah jiga monyet lumayan menang duit. Si Gelo emangna aing ronggeng monyet. Tah kitu, maneh nurut, sok atuh latihan heula teh jiga monyet. Inspirasi di zaman ayeuna preman kampung